Huh, aing mah ari pamikiran keur pararusing awak ge mending ngadadak bararau gak kieu. Ah, batur mah geus ka mana ka mana meuli baju ting carangking marawa kue, aing malah mirudet asi. Boga duit 10.000 jang meuli bumbu, der kok mayar mingguan sakedeung deui datang. Huh, ah aing mah pararusing da. Mah dinya mah rariweuh. Yeuh Kang, sabaraha poe deui kana lebaran, urang can boga nanaon Kang, meja ge kosong keneh. Boga duit teu? Teu. Mane lempeng pisan. Eueuh beban eta hirup. Mah tuh, mah behna be lah. Punten lebaran. Sangu ti mamah lebaran nyi. Dipulang nyi. Asi dipulang puguh nanaon. Pira aku riweuh nanaon mah nyi, aya beas naon. Tadi ge tadi cek nyai kumaha. Dah, beas ogenan puguh eueuh. Bea receh, bea tuh bea receh. Coba eta, puguh eueuh duitna ge Kang, jang bayar mingguan. Era budak karunya na balik, bere mah ribu mah. Dasar teu uyan tuh da teu mikir pisan. Daripada ngacucukur bae tadi balik-balik da moal daek balik tadi bere receh mah. Eh? Ulah kabeh. Nuhun. Ah, boga auh euy keur ngabuburit. Ribut teh kana dahareun mah. Mingguan.